Sampurasun kadang warga sadayana waktu rusuh ibu sinaran bapak guruna anu geus kuring di pika cinta kan tenang hidup mah geulis kasep anakin urang kali bapak urang lajengkeun kana pupuh anu salajengna pupuhna pupuh pangkur geulis kasep larasna salentro sumpanana da sami sareng tubuh rumpakana masih kene yasana kami Iskandar ieu ngandalkeun angen-angen atana pigerantes hate hoyong ngajaga lembur, ngajaga alam, ngajaga leuweung gunung supados henteu seueur anu ngaguna suka. Ieu mangrupikeun cita-cita mugia wae tina kanan hiji waktu sedep geulis anak sing jara di menak sing jara di papayung nalika janten menak sareng papayung hidup sing tiasa nyaahnya ka alamna geulisnya ka lingkunganna ayu urang jaga urang meriksa urang meraksa sasarangan di alam warisan anu maha kawasa anu tos sakedahna urang di rumah rung adeni. Lamun kuring boga janjang arek ngapung ngalanglang ka tepi swiring rek ngaroris leuweung gunung bisi digunasika ku manusa nu sarua anu nu teu inget balukarna ruksak alam jeung balai lajeng pada anu kadua kuring boga cita-cita geus gede rek jadi mantri polisi nu ngajaga leuweung gunung saged rek ngajagaan kasing saha nu ngaruksak rek dihukum digebruskeun kana rawa sina dicapluk buaya kuman wae mohon sakitu heula sementawis urang lajengkeun kin kana sekar tandakna geulis kasep mangga urang lajengkeun kana sekar tandakna masih dina pupuh pangkur. Lamun kuring boga jangjang arek ngapung ngalanglang ka tepi swiring rek ngaroris leuweung gunung bisi digunasika gunung lalinglung loba jalma nu saraka hayang senang ngahenang-ngahening teu mikirkeun balukarna alam ruksak tur loba bencana. Salam sularganya apunten pisan siap cekap mangga.